Ka warung Pasirai dan Sare. Halo Besti, kembali lagi bersama Ibu Rai. Ningali teras teh menik kalalotor yang geus urang sapuan heulanya Besti, lanjut abi teh katen Bibi. Bibi ika rek ka warung teh Eneng, Bibi rek nitip moal. Bareng we, Bibi ge rek ka warung teh Eneng. Cing punten eta pangagolah galehkeun lah sang goreng. Ya sudah aku golah galeh dulu dan Bibi udah siap-siap, langsung we kita teh berangkat ka warung Besti. Ieu teh di jalan teh sabari mikiran rek masak naonnya, hayang nu berkuah-kuah da bapana si Raya dan teh keur ngareuna awak Besti, pokona teu ngareuna. Ya sudah aku trek nyian sayur kimlo we Besti. Tingali ieu combro meni. Wah, resep pokona mah haraneut keneh deh Besti. Lanjut we ieu teh uihkeun da udah bareres soalna kan tadi di warung ge karosong teu karasa ieu teh ke jam 1 deui biasa we Besti abi ngajar ka madrasah. Si Raidan mah tetep jeung bapana Besti da soalna aya film karesepna. Ya sudah kita tinggal aja. Alhamdulillah ieu teh berjalan lancar ngajarna oge. Soalna minggu hareup teh geus ulangan deui Besti barudak teh otomatis barudak ieu teh naik ka kelas 1 madrasah Besti ih teu karasanya. Ari di kalian sama teu aya kos kieu aya ulanganna, aya pembagian rapot, aya kenaikan kelas di madrasahna. Peutingna abi teh nyieun risol cuman teu karikot soalna rada repot Besti ieu teh jang jualeun. Bye bye.